Ah, Ninggal. ulah sok loba anjing sarikeun lah. Ayo urang Aing ari nempo di dinya da diikat juga pangersa adang cengos. Cengosnya. Oh gitu. Jika pemain salung. Maestro eta teh nya. Nya. Maestro kerjaman harita abi keur leutik pangarsa Bapak Haji Hendarso almarhum. Pangarsa Bapak Adang Cengos. Nya. Terus Ade Gojlag. Aya nya. Oh Iyong. Ayeuna mah geus. Lamun anu ti Bandung ka dieu teh sang Angdang Haruman. Eta saangkatanana eta keur lagu. Ayeuna mah geus ararubuhnya. Akang mah jiga ka Cidaya. Urang mah jiga ieu meureunna jiga lamun teu make ikat mah urang mah jiga pisan bintang film ieu ning. Ikatan Cinta. Waduh. Juga Aldebara. Cek saha eta? Cek urang. Oh, ai kajen aja. Lain cek batur. Angkang urang euy dina pagawean urang mah euy salah-salah engkah. Nah, salah-salah engkah. Panarita geus boga gaji urang. Aya kitu geus digawe. Aya itu anya geus pre. Pre ngundurkeun diri Ning. tina jadi mantri. Nah, ning kunaon? Lah aya kajadian we urang. Kejadian jeung pasien gitu maksudnya. Mantek cek urang oge na baturang kurang kumaha ngobrol kadinya kade digawe teh sing apik. Ulah balangan. Zaman baheula ya, zaman baheula itu apaan mantri, lain dokter baheula mantri. Heeh. Urang pernah jadi mantri. Tah dina kagagalanna kieu ari model pasien lalaki mah aman. Model dibere obat, disuntik, da baheula mah disuntik wae, ayeuna mah teh kosi disuntik. Bere obat ayeuna mah. Obat kupel. Ai baheula mah pan main suntik wae. Kan urang ngundurkeun diri sabotas dicarekan ku nini. Ingetan ini wani-wani nyarekan ka mantri. Cicing bengen heula dongengna. Urang mah terus ngundurkeun diri, nepikeun ka ayeuna gaji ge teu nyaah ieu. Teu dicokot. Teu, Jemeureun gajina dicabut langsung. Da urang anu ngundurkeunana gitu. Pasena si nini. Eta pangna kitu nini nyarekan kumaha masa-masana. Nih cing teh gaduh panyawat naon. Lah segala we Pak cenah. Ngan abi oyong diparios. Pariksa ku saya teh. Jadi mantri. Sok atuh cing teh ka lebet Bu, cing teh bari disuntik. Asup ka jero. Asup ngadapang manehna teh. Nyampurkeun. Urang sampurkeun langsung dituruban ku nu bodas ini. Kuas mayit. Lah, kuas mayit. Pas rek disuntik, geus disuntik jos langsung. Pakun dia Hudang bari nyarekan. Kumaha nyarekan urang? Oi pamantri cenah. Sing bener atuh cenah. Pugu-pugu liang geus loba der nyeun deui liang. Iki ge cepat pake Lah bentai kitu mah. Benteu. Der liang sakitu loba. Kalau der nyeun deui liang deui nojos deui di tukang. Tah urang sebut dicarekan kitu urang langsung urang. Isukna ge ka pamajikan cing tarek mundurkeun diri. Beja ka ketua dinya ka ketua rumah sakit. Ambet deui. Henteu urang lah langsung cing teh kope cing teh gaji mah keur saha we. Gua teh bisa kitu bisa ngundurkeun diri sorangan urang mah. Sini lagi langsung cager langsung. Ngan nyarekan terus unggal panggih ge. Lain kok. Ngalamun panggih jeung urang teh pasti nyarekan gitu. Nah eta nini teh kurang ajar teh kurang nanya. Coba cager coba nyarekan ka mantri. Pada kurang tojos bujurna disuntik. Disuntik. Jadi korejat cenah. Jadi manehna boga ka nyeri disuntik bujurna. Kalah nyarekan. Hayu we nianan liang cenanya. Liang geus loba. Liang geus loba. Ayo di nianan we liang. Dihareup kapan geus loba liang mah. Nya, liang irung. Bari jeung eta nu karasa nyerina naon sirah? Teu nyaho. Teu nyaho. Meureunna anu karasa nyeri teh biasana. Nya biasana mun gering. Nyeri dada, nyeri sirah, atawa perga suku atawa kumaha cangkeng nyeri. Dadah heueuh pantes rek dicarekan gitu dat. Pantes nyeunan liang pantes. Da meureunna anu nyeri hulu kalah model barata contona, model urang gogoriot hulu. Ada nu disuntik bujur. Ai kahayang? Kayang mah hulu nu disuntik. Lamun nyeri hulu disuntik? Hulu. Lamun nyeri panon? Panon disuntik dan nyerina eta. Nah kalah ka bujur atuh. Atuh kalah lincah satu moal nempo meureun. Pantes di dinya ge heueuh. Coba awewe mah ke rumah heban nyeunan liang. Lah aing kitu teh pengalaman harita. Pengalaman harita.
Teu eta mah Kang mah urang cuma sami-sami. Urang makeun we pagawean mah ayeuna sapopoe bet kana naon we. Asal nu dimeunangan ku nagara jeung ku agama beri halal. Penting halal. Ke masing-masing pagaweannya.